Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah baraya. Aduh Kang Oje nembehe ngonten ieu. Kumargi kamari Kang Ojena nuju dina sela kaluar ya. Keluar kota nya baraya. Alhamdulillah cenah baraya. Kabar nama ayeuna teh Ustaz Channel teh tos aya di Kebon Pakuan baraya. Aduh cing coba orang tinggalnya. Waduh, tos aya pejabat sagala tos menyambut tah ieu baraya. Tos menyambut kedatanganna Ustaz Channel ieu pejabat oge baraya. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Waduh tah ieu baraya geuningnya anu dinanti-nanti ku baraya teh baraya. Tah baraya. Abdi teh lelah nu pada rileun heula sa 2-3 poe mah abdi teh. Oh gitu. Ieu baraya-baraya nu ti Purwakarta, Ciamis, sareng Majalengka naroskeun cina Kang Oje ka mana cina ieu Ustaz Cenola tah. Nuju refreshing. Nuju refreshing tah baraya. Da shooting wae mah atuh aduh. Seueur enyo rada abot. Tah tos sumping ye baraya tah tuh disambut lagi ku pejabat ye, pejabat teras ye ya Pak RT tuh. Ye Kang Haji Banda tuh. Tah ye namanya sumping baraya aduh ti. Aman heula bae teh ti banyar aduh. Ti banyar tapi tos enyo. Wah enyo mah pasti enyo mah. Barayanya ah pokoknya mah ya disambut tuh pokoknya mah baraya ya tos aya ya aya nama Kang Haji channelna ya di Kebon Pakuan barayanya tuh ngerambet dua kali ya. Aduh alhamdulillah barayanya tos sumping ya aya nama moal hariwang deui moal ti isin deui ya di Kebon Pakuan teh kumargi Kang Haji channelna tah tos aya tuh. Sampai sumping. Cuman bawa sete ML gitu lain. Nah, sumping, cina capek kene perjalanan jauh cina sauna teh. Tapi alhamdulillah tos ngenyoh ya. Tarik leh. Itu Kang Haji baraya-baraya. Itu abis itu di Ciamis, di Majalengka, sekarang di Purwakarta teh naroskeun cina Kang Oje ka mana cina Haji channelna cina. Cabi teh mau dikela gitu itu terus kangenan Kang Haji channel bara ieu teh baraya-baraya nu ti ieu teh tuh masih kene leungse nyawana tacan karumpul lah lelembutana ieu teh tuh walaikum stelana gitu wah stylish kieu yo tang ke mah anjing teh stelana mah dibuligir deui baraya. Oh tuh masih kene leungse lah kin lah kayak gampil lah pamitos ieu mah. Tuh iya dah, terus disambut ke Pak RT atau Pak RT gitu. Waalaikumsalam. Aduh! Tuh, terus mau persenjataan, pengamanan ya. Pengamanan penyambutan Haji Channel baraya. Mulai kena didamping ke Pak RT. Oh, iya, tuh. Bahaya tuh. Bahayanya? Si Ayan Teparugu didor. Aduh, kini lah baraya. Oke lah, bincang-bincang nama ya kumargi Kang Haji channel lah ya nambah sumping cenah perjalanan ayah genep jamnya Pak Hajinya ayah genep jam perjalanan baraya lah oke cenah nuju istirahat lah ya Kang Haji na ayah nama orang segila tuh wah ya ya sauna ya tuh wah nah ya baraya ya kasumpingan ti incuna ya tak ya incuna oke ya incuna Kang Haji channel ya tah barayanya tah iyo eh ya incu-incu nama promosi cep sepani mah da karena wala tapi duka ya incu no ieu mah ya bager sih kana baraya ya tuh Pak RT ya nuju sidak ya di dapur umumna Kang Haji channel ya tuh sidak Pak RT nya panalah Pak RT cing sehat Pak RT ya alhamdulillah tuh barayanya panginten sakitulah barayanya kumargi Kang Haji channelna cenah masih cara rape cenah perjalanan jauh pokoknya malah kin ke dilanjut deunya barayanya pokoknya mah seringkeun rasa syukur insyaallah pasti ka Allah ge dimudahkeun dilancarkeun tuh nuju ngecek bontengna tuh oke lah nya orang lanjut deui pokoknya berkah dan selalu lancar jaya.